walam yatub min dzambihi keur dibawa kana tauhid beulanya. Wa may yamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun rabbih nya. Jalma anu maot walam yatub min dzambihi can kungsi tobat tina dosana fa amruhu mufawwadun rabbih maka segala urusana serahkeun ka Allah. Urang teu bisa memponis lu si eta mah rajin ibadah geus pasti surga ku manehna teu bisa kitunya. Teu bisa kitunya. Masih kene kasunahan wa pirogi qalbin minasawagil hate kudu ngosongkeun tina anu mantak nunggulkeun kana dunya nya. Ulah mikiran dunia bae kitu tah. Nya apa beuleut jeung huntu eta. Hah? Katungkul lagi. Sanajan kana urusan akhirat nya pi akhirateun inget kana siksaan kubur. Kumaha aing lamun bae. Nah, keur salat padahal mah. Nah, eta teh termasuk godaan setan yang terkutuk. Itu inget karena jadi khusus ya termasuk kasunahannya bahkan kennya anu ngabasakeun syaratnya beuh lamun bae teh khusyuk kasupkeun kana syarat sah salat beuh urang teh sah bae salatna blong nya gaya salatan asana kitunya untung bae untung ya khusyuk eta lain termasuk kana persyaratan salat syarat sahna salat tapi mungkin di payunnya ayahnya kalau jangan ti jero madzhab anu ngebasakeun kitunya aya wajah aya hiji wajah hiji kalau anu ngebasakeun bahwa salat eta termasuk sah ngan khusyuk eta termasuk kana syarat sahna salat beul nya doang dina tauhidnya aya nu kerasnya iman taklid eta termasuk kafir keneh kupurnya di akhirat nama di dunia nama di hukuman Islam pendapat Imam Sanusi sareng Imam Ibnul Arabi-nya gitu. Ini masalah sholat khusus termasuk kasunahan ya nu mantak di dieu wa sunna fiha epi sholati kulliha khusuun sunnah nalika keur ngalakokeun sholat sakabeh anggota atawa hate ieu hate heula nya hate kudu aya rasa khusyuknya khusyuk biqalbi ku hatena hiji hate anu khusyuk kedua jasadnya itu badan orang kudu khusyuk hate kudu khusyuk inget karena sholat baik kurang teh keur sholat pan kadang-kadang kieu nya jugugan nama jugugan badan orang awak orang aya di tempat di dieu tapi hate mah aya di Jakarta kadang-kadang keur nyen abon bae gitu nya kadang-kadang gitunya hese tanya nya mohon eta entongkeun hayang 5 menit 3 menit bae geus buyar di bae tanya biasana eta anu poho bage sok ingetnya nyimpen jarum di mana iker salat mah ingetnya kunci di mana kunci nya ya itu eta mah hiji tah khusyuk dina hatenya tuh dina hate khusyuk dina hate eta sunahnya kabeh salat dimulai takbiratul ihram sampai quluk salam kudu sing khusyuknya kumaha khusyuk di dinya bi Allah yuhdiro fi ghairu ma wa fihi nya kayane ulah ngasupkeun ka jero hate salian pagaweannya anu berhubungan jeung salat wa in talaqo bil mana wa in talaqo bil akhirat sanajan anu aya hubungan jeung akhirat eta terjadinya doang siksaan kubur inget beuh aing teh loba dosanya baheula teh lok salat baheula hese dikita ku salat tah ngaji teu aya masa antren hese bae daek madaek cicing dikobong cenah ngan kitu bae lah can pokona mah di pikiranku sorangan teh mah nya eta pan buyar eta leungit kahusuan lamun nurutin ka ulama anu ngabasakeun ngajadikeun persyaratan sahna salat entos urang kosong salatna nya
teu aya ganjarna bah lain teh ganjar